Arek urang ge kayak ngabahas teh. Ngabahas ieu. Urang ditipu we. Ngomongna single. Kudu awewe. Siap lah pokoknya mah. Iya mah. Terus akhirnya orang mulai we. Ah, mulai ya sok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Cerkit Channel Kang Yado. Seperti biasa saya Ipe dan ditemenin sama saya Edo. Ini Kang Yado, aduh udah lamanya seperti biasalah hari kita mah bikin konten ya konten kayak gini ya, ngobrol santai ya. Gitu kan. Ngobrol dibikin konten lah, ngobrol dibikin konten. Jadi ya mau apapun temanya ya gimana nya? Saya namanya. Saya namanya. Saya namanya. Saya namanya. Aya tuh jing ada cerita atau namanya ya, ngebahas anu terupdate lah gitu. Oh, eta aya. Naon tah? Anu lah keur viral mah lagu Sunda aya. Lagu Sunda. Lagu Sunda nu mana nya? Aya anu judulnya teh aya ngebahas inget ka mantan tah. Oh, ingat mantan. Benar ingat mantan. Ingat mantan. Pernah kan dibikinkeunnya anu karaokean ya, viral juga nama di snack merenya, snack. TikTok viral. Ah, mana lagu apa nama? Wah, viral lah. Snack teh. Sampai snack. Banyak eta nu pake karaokean ya katanya. Sababaraha orang anu ngaper oge gitu. Kumaha tah? Ingat mantan. Eta teh lagu teh bener-bener kasuat-suat eta teh. Ya, jadi halus we nya. Halus we eta mah. Anu nyiptakeun lagu teh. Emang keseharian pisan ya? Ya, keseharian. Isuk-isuk isuk-isuk udang sare, sare lolungu keneh ya lah. Lamun cek orang Sunda mah karek hudang, karek lulungu gitu. Udang sare lulungu keneh. Terus naon deui teh? Lirikna teh ini ka dapur cenah nginum kopi. Nginum kopi oh, tamas-tamas acan jiga namanya. Teu mandi sih kan. Jiga langsung seruput kopi cenah. Aduh. Eta naha bisa aya aya kapikiran ingat mantan tah kan. Ya sigana eta nu nyiptakeun laguna teu mandi. Jadi ke sare cenah udang sare meureun ngimpi, ngimpi mantanna langsung lulung keneh eta mah langsung nginum kopi. Batur mah dek cai heula naon kitu nya. Atau mandi koboy ke artinya langsung nginum kopi. Teu teu mas tamas acan teuing caina panas teh teu atuh cai balik. Nah, meureun aya pengalaman meureun Kang Edo oge ingat mantan gitu juga ingat mantan. Sama saya oge pernah Kang Edo. Sok ah Kang Edo heula we eta mah. Ingat sih mantan mah, tapi mantan mananya. Mantan nu mana meureun nu eta di pengkolan ieu meureun. Pengkolan. Anu di Parapatan oh eta mah keur eta mah anu ngamen eta mah. Kumaha kumaha cing. Ingat mantan gara-gara naon nya? Manehna inget eta teh cenah. Oh, gitu. Heeh. Urangna inget oge. Heeh, inget tapi jojo nge-WA gitu tah. Jadi weh, padahal mah emang inget gitu. Pura-pura teh inget ya, jaim. Mimpi, ya. Mimpi cenah. Cuek gitu. Cuek padahal mah namana laki-laki mah nya orang cuek biasanya cuek. Tapi da aya hate mah aya gitu tah. Gitu. Hai hai tapi RR teh kan ya. Ya bener. Jaga image. Eta alusnya eta nu nyiptakeun lagu Ingat Mantan gitu. Ingat Mantan. Ternyata seueur oge anu anu ngalaman eta gitu ujug gitu nya. Tapi itu juga ieu meureunnan udang sare. Ya, ayeuna mah teu udang sare pas baca WA mimpi cenah mimpiin kamu anjir. cenah naon langsung di WA keun langsung di WA padahal mah tina hate teh kamu mimpiin enggak cenah padahal mah heueuh mimpiin ya nama panggil di impian teh janjian eta teh Kang Edo saya pernah gitu sering malah banyak mimpi da lain mantan kan ai abi mah sanes mantan sanes mantan luka naon atuh lah disebatna lah pokona mah intina mah kitu we lah nya kata we ngimpi sering gitu teh nyameureunnan anu diimpikeun mah teuing gitu kan gitu. Jadi intina mah kumaha nya teu apal sih nya lamun di naon nya lah cinta bertepuk sebelah tangan berenang meren kata meren tak teu apal cuman ya begitu. Pertama atuh jika lagu Ahmad Dhani atuh aku bisa membuatmu eta eta teh bertepuk sebelah tangan eta teh jadi. Da tepuk nya lamun gitu. Nya kadang ada nya beberapa orang di sana yang nonton mungkin yang berpengalaman bukan berpengalaman mengalami itu gitu kan. Misalkan gini resep ke salah satu cewek tapi cuman resep layang tapi eueuh kawani. Aya meureunnya nu kitu nya hayang tapi era hayang tapi wah tapi era gitu teuing teu bisa nyatakeun gitu ya beberapa permasalahan mungkin ya, berarti eta inti nama aya banyak seluruhnya pasti tuh itu tuh nonton loh. Tapi lah amun saya mah enggak pernah gitu ya. Saya mah tah nya oh nya kitu teh sih. Saya seru lah. Teman-teman saya nya sahabat saya tetap kayak gitu sifatnya senang ke seseorang nggak cuma tapi senang nungkul senang nungkul tapi pengen memiliki tapi malu untuk mengucapkan tah ini ini iya. Waktu dulu gitu sama kata sampai sekarang juga kayaknya masih gitu kemarin soalnya udah percuma gitu ting percuma ting tehnya lah kembali eta mah jadi aduh bingung oge nya jadi curhat kieu jadi curhat ya itu malah ya perjalanan mungkinnya perjalanan hidup mengejar sesuatu yang belum pasti ya. Tapi Pe, saya mau nanya pernah ketipu sama perempuan tuh? Bukan perempuan jadi-jadian pernah tuh? Alhamdulillah nggak pernah. Oh, kalau saya pernah ngomongnya masih single, ternyata bersuami. Terus katanya janda, ternyata punya suami. Ternyata saya kalaman. Berarti katipu aja. Katipu saya mah. Tertipu dia. Padahal anu nyatakeun bogoh nu ieu mah bener jujur bukan sayanya. Biasanya banyak kan perempuan anjir sok sok asem. Emang saya mah jagalah jaga ya. Namun resepnya pasti ada tapi biasa-biasa. Cuman rasa katipu mah aya dua kali katipu. Sugan teh perempuan teh bener-bener gitu aya. Itu nu keur resep-resepan hungkul meureunnya. Ariteun ieu bogoh kieu kieu cenah ternyata nya boga boga salaki pe. Oh, atuh kumaha teh mun kitu. Saya artinya ya, boga jadi salaki. Emang heeh sih. Oh, saya ngomongna janda kieu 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 ternyata boga salaki. Tapi ya ente ente naon namanya teh enggak kemungkinan naon. Heran gitu sih perempuan teh ngasih barang gitu teh. Mager malahnya istilah namanya. Padahal mah saya ente minta, ente bukan orang, emang orang dia orang berada tapi ngasih pe, ngasih baju, ngasih wah pokoknya mah semua lah, sepatu apa pakaian apa-apa sampai heran. Ya gitu. Perhatiannya full pokoknya mah. Ternyata nah gitu ya. Daripada jadi perempuan suami istri orangnya. Jadi ya. Mungkin meureunan ada permasalahan di rumah tangganya kan. Nah, bisa jadi. Bisa jadi ya, ada permasalahan. Mencari pelampiasan lah ya. Pelampiasan bisa jadi. Tapi kalau misalkan saya naknya jadi laki-laki nakal sih kenapa mesti digawe ya. Bener. Bener. Tapi saya mikir deh, mikir dua kali itu menjurusnya hukum. Ya. Iyalah, geus teu meunang lah pokokna mah kamu ke agama mah udah lah tama fatal pokokna mah. Bukan agama lagi, Pak. Iya, udah we. Agama iya. Secara pengadilan ini negeri ya, pokoknya piomongan we nya, piomongan. Nah, jadi ya emang banyak sih sebetulnya Kang Edo di luar sana mungkin lah. Cuman emang apa nggak terlalu publis ya. Iya. Tapi kebanyakannya juga emang permasalahan ya intinya. Nah, permasalahan. Tapi kan kalau laki-laki ada juga kan laki-laki ini mah tuh seorang perempuan ngaku-ngaku single, ngaku-ngaku janda. Kan kalau laki-laki mah sebenarnya banyaknya ada pengen jadi punya istri dua meureunnya. Nah, atau mun istri misalkan suami jadi dua nggak mungkin dah utin agama na. Ya. Asa kurang ieu lah Ya, intinya. Ari laki-laki mah ya emang sih nggak boleh ya, Ya, tapi kan harus ada izin kalau misalkan ke ini mah nya mau belak-belakan mah. Nah gitulah. Ya semacam itu sih, tapi emang kebanyakan semacam ya lingkungan atau emang kehidupan berumah tangga intinya mah. Nah pokoknya mah ini nih perempuan yang nonton lagi nontonnya jangan ngaku loh. Ngaku-ngaku single, ngaku-ngaku janda, pamali. Ulah, udah lah mun surah yang udah rumah tangga lah yang benar. Jalani yang benar. Jalanin. Pokoknya mah ulah ulah kabengbat ku sakaba-kaba pokoknya namanya gitu kan nya. Terus ngomongnya apa coba? Udah gitu ngejelek-jelekin bahwa cina si Kang Edo cina punya ini, cina punya apa aura jadi bikin orang suka ya itu masalah sorangan. Iya, Nah, nah buat resep gitu apa nya. resepnya gitu. Dah saya mah teu boga nanaon, ka Allah we itu. Ya intinya mah jadi inget ke mantan deh. Ah, ya, jadi inget mantan. Iya, inget ke mantannya. Padahal ayeuna mantan teh Teuing kumaha meureun. Heeh, keur naon ayeuna. Aduh, inget ke mantan. Tapi ya jujur kayak ada eta teh kemarin-kemarin teh. Nah, Lain mantan. Ya, mantan. Oh, mantan. Nah, suaminya udah meninggal. Suaminya meninggal. Nah, teu nanaon ari kitu mah Ya, gitu sebenarnya, kan. Suaminya udah meninggal tiba-tiba di itu di IG lewat DM, wah sekarang mah beda katanya. Beda apa katanya gitu. Ngajak ketemuan lah ceritanya mah. Ngajak ketemuan, dia ngajak ketemuan juga pertama nanya-nanya dulu, ternyata Status. Statusnya suaminya meninggal gitu. Janda. Ya, janda, janda beranak satu, anak satu perempuan gitu. Cari Ngobrol iya, lah, mau cari pengganti Iya. atau gimana? Ya, ngobrol-ngobrol dulu. Oh dulu mah cina beda, cina kurus gini, cina gini, pakaiannya rapi gini. Tapi sekarang wah kayak metal apa pas dilihat-lihat pikiran teh cina jadi oh, ini apa? Jadi gembel. Jadi gembel, cina. Jadi apa namanya preman apa ya? Saya mah preman di film. Pas dia lihat profil di IG, oh iya di film. Jadi pengen ketemuan lah di salah satu mall. Nggak bisa disebutin nanti orangnya mau. Diundang ya ka dia lah. Ah, jangan. Diundang. Jangan nanti jadi viral. Kecergit lah. Nah, jadi viral soalnya nanti ya banyak yang cemburu. Oh, Banyak yang cemburu. Maksudnya teh si perempuannya banyak yang suka. Oh, gitu. Ya, ya kan bahaya tuh. Jadi cenah ya nanti bercerita tentang ya Gitu. nggak tema di situ aja sih, emang kita bebas sih dicergit bebas. Cuman ada jeleknya. Jeleknya kenapa baru sekarang gitu kan. Baru sekarang kenapa yang bukan yang lagi dulu-dulu, yang lagi tampilan saya tuh lagi kurus, krempeng apa gitu, tapi sekarang pengen sekarang gitu. Nah itu bukannya dari dulu gitu. Ya mungkin dari dulu mah meureunan ya Beda. Jadi emang sih mungkin ya pandangan orang dulu kieu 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 kieu, tapi kan sekarang kieu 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 gitu. Iya, dulu mah pendiam katanya. Ya saya sebenarnya pendiamnya cicing kuliah jas rapi, pakaian rapi katanya. Tapi sekarang kok rambut gondrong, oh, pakaiannya ini. Tapi yang nggak suka dari dia tuh dikira tuh preman, terus gembel mungkin apa. Ternyata dia di ini, oh di dunia seni gitu gitu. Terus datanya pengen balikan lagi, mau nggak gitu, katanya gitu. Tapi kalau dilihat dari apa dia suka seni kayak gini, ngapain suka seninya, udah we seni lah kawinkeun aja. Oh, dia lain orang aja. Dia teh emang resep seni oge gitu. Terus dilihat bagus penampilan sekarang, yang dulu-dulu kemana? Kena emang heeh sih, memang dulu mah kurus apa gitunya. Padahal jujur dulu saya suka zaman dulu tuh, tapi dia menolak, malah sempat putus lah gitu. Cuman berapa? Semingguan, baru seminggu kayak udah putus. Seminggu. Pacaran seminggu. Jadi dia tuh nggak jadi mantan ya. Jadi dia tuh nggak suka orang yang pendiam. Oh, kuduna nu lincah gitu. Lincah kumaha? Saya mah bareta mah tuh pukulan. Jangan salah ya, dari dulunya pendiam, tapi sekarang mungkin banyak perubahan ya, itu proses sebetulnya. Proses. Soalnya dulu pendiam tuh bukannya ini mikir. Iya. Jadi belum apa ya, yang mungkin belum bisa gitu kan waktu dulu. Soalnya emang ada proses-proses kan, karena banyak orang proses yang pergaulan. Nah, dari dulunya wah cicingon, tapi geus dewasa baong. Tapi benar, dia tuh tetap sampai sekarang paling yang disuka tuh laki-laki yang nggak ngerokok gitu. Memang nanya ketemu juga masih ngerokok nggak sekarang ini, udah ngerokok belum? Enggak ngerokok. Itu apa namanya nggak ngerokok. Terus koma masih berlanjut? Kalau masih berlanjut untuk jadian enggak ya, maksudnya masih berlanjut komunikasi? Komunikasi masih, tapi jarang lah. Dan kalau saya memang susah dong, komunikasi susah. Aya oge WA dah hare-hare we gitu. Mata kayak bingung gitu. Gampang. Bingung, jadi bingung ayeuna gitu lah meureunna. Sekarang mah gini, saya mikirnya ini mau nggak jalannya dari nol. Ya, pas bukan lagi udah ketemu dari ya deh awal deh nol deh. Itu misalkan lihat misalkan orang geus maju tiba-tiba balikan deh, sorry bapak kene gitu ya. Mungkin proses juga sih. Yang dulu mah ningali urang teh kieu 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 gitu kan. Komo terus aya nama aya perubahan-perubahan yang meureunan jadi aya daya tarik oge gitu kan. Kan mikirnya gini bae. Iya teh ngobrol oge dah. Ya kan mantan kan gitu kan, tina lagu mantan gitu ya teh. Mantan ya, kebalikan mantan teh. Dulu mah mata geus santai naon geus papegang saya teh. Pakaian uni rapi, biasa makan orang teh perempuan teh resep rapi gitu nya gitu kan. Culun berenangnya culun kesana teh. Kahiji culun, kadua meureun kismin saya teh. Teh tuh da kismin teu boga nanaon satu pe. Meureun ayeuna meureun kahiji meureun manehna nya udah jadi jana ditinggal meninggal gitu nya, sarua-sarua meureun gitu. Ayeuna saya single meureun hayang balikan deui. Oh, itu single meureun. Nah, single itu meureun ayeuna ketemu lihat-lihat di IG nge-DM gitu. Ya meureunnan nyari oge. Nyari pendamping. Nyari pendamping baru mungkin. Nah, eta. Tapi saya mah da jujur we, anu udah mah udah we. Tapi Nggak kemungkinan ya, bukan nggak kemungkinan saya ente suka ente maksudnya teh. Bisa jadi Bisa ya, jadi bisa gitu. jadi Cuman, rasa poge gitu kan. Gitu kan. Cuman emang ada proses Karena juga ada sih. proses, karena saya mah mikirnya sekarang pantas enggak gitu. Gitu, ulah-ulah mentang-mentang ninggal Ya. lihat sekarang gitunya. Lebih berpikir dua kali mungkin ya kan. Dua kali tiga kali. Nah, sekarang mah mikirnya dua kali tiga kali, jangan mentang-mentang mikir sekarang gitu. Dulu kemarin ke waktu dulu ini dengan bahasa putusnya dengan ya nggak enak lah gitunya. Ya, putus dengan baik-baik mah teu naon gitu kan. Ai sekarang kan gitu. Biarpun jujurnya kamu teh memang jujur ya, bis kamu nonton jujur kamu tuh wah cantik bener. Sekarang begini. Nah, tapi ini. Kan nggak taunya dalam hatinya kayak dulu deh, kayak masih kayak dulu nggak gitu. Saya masih enak gitu. Nah, Kayak eta. Jadi mungkin salah satu curhatan si Kang Edo juga ya ini ya. Nah, di sini mah Kang Edo emang cerita kita ya untuk kita juga gitu. Terus emang misalkan ada apa kata-kata kita yang emang nggak apa namanya tuh, nggak harus dikatakan gitu ya, mau mohon maaf aja gitu kan. Kalau misalkan ada kata-kata yang salah gitu mohon maaf, soalnya kita emang obrolan ya, Oh, obrolan obrolan aja. Santai aja. Ya buat video kali ini ya temanya apa? Ingat ke mantan. Ingat mantan. Jadi ngambil dari judul lagu Ingat Mantan, pop Sunda ya. Pop Sunda. Pop Sunda, nggak tahu siapa yang nyanyinya. Tahu itu teh siapa? Dipopulerkan Wah, ya, viral karena itu teh. Banyak yang ngover juga gitu. Ya. Mun teu salah mah Fanny Sabila itu teh. Si Populer Fanny. kana Oh teh. iya, Fanny. Fanny Sabila. Ya pokoknya mah ingat mantan. Inti nama gitu we. Si kena eta si Fanny nya isuk-isuk ingat mantan teu kacai nginum kopi we nya. Oh. Kan diviralkeun ku si Fanny Sabila. Tapi Punten ingat teh. mah ya, ingat minum kopi, minum susu. Iya mah minum. Minum kopi tapi aduh extra jos ya. Ya Tet cenah lamun extra jos sih iklan. Kopi Tapi ieu mah air putih aja. Gue merekan soalnya tacan aya iklan Kang Edo. Aya ge minuman Cikoneng. Cikoneng. Ah, Cikoneng mah cai ieu tuh. Cai jamu. Ya. Mungkin segitu aja dulu mungkin Kang Edo. Ah, siap. Kita Nanti kita lanjut lagi. Iya, nanti dilanjut lagi di lain cerita, Cerita. mungkin di lain video. Oke, mungkin saya Ipe dan Kang Edo Edo pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.